Tak hiji di antara dua desa anu pernahnya di Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, rugruk satu tas kagerus Cak Adengdeng poe Senin Januari. Kukituna mangratus-ratus warga ka isolasi tur widang ekonomi warga jadi kateg. Warga merep pamarentah sagancangna ngawangun deui eta sasak. Nya kawas kitu sasak Ciames di Cipatat, Kabupaten Bandung Barat anu rugruk satu tas kagerus Cak Adengdeng poe Senin Januari. Rugrugna sasak sapanjang 30 meter sarta lega 2 meter teh, ngabalukarkan mang ratus-ratus warga ka isolasi sarta kegiatan sapopoe sarta widang ekonomi warga kateg. Eta sasak anu ngahubungkan desa Gunung Masigit jeng Citatah teh, rugrug satu tas kagerus ku Cak Adengdeng, nalika walungan Ciames limpas tepi ka 6 meter. Pangna kitu samemehna eta lalawak katerajang hujan gede sarila leuwih ti 7 jam. Kejadian mah tadi malam sekitar jam 7. Jam 8 ah? Jam 7 jam 8. Akibat apa ini, Pak? Akibatnya kegedeannya harus berasnya tarik. Oh, banjir bandang itu, Pak. Banjir bandang. Ini tuh Pak, menghubungkan akses mana aja, Pak? Dua desa Citatah sama Gunung Masigit. Warga ti desa Citatah anu bakal muruk ka padalarang kapaksa ngaliwat ka eta sasak anu rugrug tea. Warga miharep pamarentah sagancang nangomean eta sasak Ciames anu mangrupa hiji-hijina jalan anu ngahubungkeun eta dua desa. Algi Muhammad Gifari, Bandung.